Duh, nyeri pisan huntu, ti peuting, ti cager-cager. Oh, nu bantuan ieu huntu teh nyeri pisan. Si Pato ka mana deui lah beli obat teh ka dieu. Aduh, tolong. Duh, kamarna barudak, sugan aya nu nulungan urang di dieu kitu. Dimas sorangan was-was lah sieun. Komo nyeri huntu nundudan karasana. Aduh, nyeri pieu, aduh, teu kuat, alah. Aduh, tadi nyeri pisan huntuna, ya ampun. Mencai geus beak bae, nyeri pisan huntuna, teu kuat. Aduh, saya sih gandeng baik tuh. Ngeluh baik sih kan nyerian. Aduh. Tuh apalagi keriput itu sarenya. Kalah gandeng wae. Ayo we gandeng ya geredeg wae, campurkeun geredeg ka jero lah. Aduh. Kunaon di mana? Meni ngagandengan wae jelema nu keur sare, teu apal keriput teh abdi sarenya. Tuh, orang tadi penting teh nita ka maneh kita meuli obat nyeri huntu, tapi tadi penting maneh ka mana? Teu balik deui ka dieu. Puguhan je nya, abi keriput teh teh jadul ngaronda. Sugan teh mana teh jadi huntu teh bobohongan, beungeut lagi buat bobohongan, jadi orang teh percaya. Tuluy we urang balik teh isuk-isuk, sare di luar tuh di ditu. Tagoler. Aduh. Yang ngecik tol meuli obat jang parente nyeri huntunya. Nang geus mana bae duit abeu? Mana? Aduh, geusnya orang teu usaha make duit maneh we, cung. Teu kuat ya nyeri huntuna. Anu nyari huntu saha? Masa abi nu bayaran? Nya teu bisa. Aduh, geus lah gua pamulikeun obat nyeri huntu. Lumpat. Nyeri. Siap tau bangunan ya. Gaskeun. Aduh, kok kalah ka toko bangunan. Aduh. Aku koiku, Jadi be, pasti udah lagi. Jadi be. aku koiku. Duh, si pentol tadi beli obat di toko bangunan. Ya aya budak anu ngarurusuh lah. Sampurkeun lah. Sebel orang. Can aing teh nyawa. Suka sendiri. Senang kan deui. Awas mun balik di. Kawas. A few moments later. Gitu sih Pak, tol apa? Tol kadi dah. Oi, ayo naon? Pas di mana sih, Tol? Kan mau kresek. Yo, putak di toko bangunan. Beli obat, sidik muriang. Kan beli obat di toko bangunan sih. Aneh pisan. Lah, kembali mau tengok obat jadi huntu. Ya lah, baik lah, sih buru-buru kerunya. Assalamualaikum. Salam. Ya, Bata. Eta obat geus dibulikeun guru di dahar. Awas mun teu beak, yo, tenggul. Ini obatnya bahat tuh, Tol. Nong mun lagi di toko bangunan yang di apotek. Aduh, aku masih Tol. Hiji, dua, tilu. Duh, kamarna barudak, sugan aya nu nulungan urang di dieu kitu. Dimas sorangan was-was lah sieun. Komo nyeri puntur nundudan karasana.
Hiji, dua, tilu. Aduh, sasi itu mengubah ya Allah, saya ngantuk, ngantuk kan. Ngeblur baik nih euy we. Hiji, dua, tilu. Aduh, kok kalah kan toko bangunan. Aduh. Alun-alun deh. Hiji, dua, tilu. Aku ikut. Takut ikut. Hiji, dua, tilu. Bener-bener pada gitu. Dua, tilu. Kan beli obat di toko bangunan sih. Mana pisan? Tilu. Mana pas di mana sih? Tol. Kan mau kresek. Aku masih ton. Iya. Ulang. Hiji, dua, tilu. Aduh, aku masih ton. Ya oke guys, kembali lagi dengan saya sendiri tentunya Mang Gondring ya. Biasalah, seperti biasa sedang berkolaborasi lagi di Engsreng Official, tepatnya di Padalarang Maliung Sari. Dan saya ditemani dengan beberapa pemain yang dari Engsreng. Seperti biasalah, biasa tuh ada siapa lagi tuh? Para pemain dari KTV, dari Engsreng. Terus yang di bawah juga ada lagi tuh. Biasalah, mantap. Biasa saya ditemani ya. Jadi jangan lupa tetap terus dukung channel dan support terus karya-karya anak bangsa tentunya di KTV dan Engsreng Official. Oke guys, salam Sunda.